gering. Aduh, aing mah keur flu naon ah. Ah. Dewa lieur. Kumaha nya ieu mikiran aduh. Budak uring-uringan pamajikan. Tak eueuh. Naon maneh asa bahagia kitu? Lain bahagia lieur urang mah. Yo bahagia teuing geus pukul lieur. Eta mah teu kaciri atuh euy dek bahagia dek Teu susah. katingali, tingalikeun beungeutna geus buku goreng kieu da. Kunaon kunaon? Lieur urang teh aduh. Ya malam Jumaah ayeuna teh rek minta ke pamajikan era. Kunaon eta tuh sok kumaha caritana itu kunaon caritana? Atuh bari diuk meni sing balik barek ngobrol teh. Cik kumaha? Iya. Curhat naon itu curhat naon cik? Kela atuh. Iya, uring-uringan wae atuh. Heuh, sok bayangkeun nya. Jaba keur gering, jaba pagawean teu boga, jaba budak bayarin sakola, jaba si bungsu meureun hayang jajan. Iya teh jaba malam Jumaah lieur komo. Ayeuna teh rek minta ka pamajikan. Ikhtiar atuh maneh teh ikhtiar. Ikhtiar ti mana? Geus puguh lieur kukurilingan teu meunang gawe. Nah, terus kumaha atuh? Pusing. Pokokna mah intina mah ayeuna mah jalan hiji-hijina ieu mah nya. Heeh. Urang teh boga entog hiji di imah. Heeh. Bae lah, erek dijual lah yang mayar bulanan budak tuh. Pusing lah. Lieur wae. Naon bulanan naon ieu teh? Bulanan sekolah budak. Bae we erek dijual. Sabaraha, sabaraha. Hayangna mah 650 entog eta mah pokona mah nu jago. Naon eta entog mahal-mahal teh dari mana? Gagah eta mah entogna oge moal aya ti batur. Entog mah hias lain. Lain. Oh, banyak entog hias, lain-lain entog hias mah harga 600 mahal teh. Pokona mah lamun ningali entogna ah geus we bakal bobo. Sebiji entogna. Hiji. Entog hiji paling ge 150 atuh ieu maneh. Ieu mah da atuh beda-beda ti nu lain entogna pokona mah handapna teh janggotan. Teh ari biaya sakola sabaraha? Biaya sakola teh 650 heuh hiji entogeun. Bae. Ini teh paling entog. Ah, nya terus kumaha atuh?